Subhanallah, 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 subhanallah. Oh. Subhanallah, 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 subhanallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji, Damang. Alhamdulillah. Nah, calik. Aya naon ya teh? Ini asal leuwas kieu wengi-wengi. Mohon Pak Haji, abdi teh aya pamaksadan. Pamaksadan naon? Abdi teh tos 3 wengi berturut-turut ngimpen Pak Haji. Ngimpen naon dupina? Abdi teh ngimpen di daerah ieu teh aya benda pusaka Pak Haji. Subhanallah. Kaimpenkeun ku abdi mah nyaeta benda pusaka teh burung ngagebur Pak Haji. Si benda pusaka eta teh. Mohon. Terus ayeuna kahoyong akang kumaha? Ya, kahoyong abdi mah dipangnaroangkeun ya Pak Haji. Oke, antosan kedapnya. Bismillah. Alhamdulillah. Ada abot ya Kang. Abot kumaha Pak Haji? Boboh siluman coet mang. Kumaha wae. Syaratna ageung ieu mah Kang. Ageung kumaha Pak Haji? Ya duit mah kalem. Ayo atuh, urang lajeng ayeuna mah angkat. Mangga Pak Haji. Mumpung haneut kan Mangga. Tah, ieu Kang di sekitaran ieu ya. Mohon Pak Haji. Kayaknya orang ieu nya. Mangga Pak Haji. Goblok, nanti bakal kabengkok. Kelakuan haji yang mah mau paling. Tak ieu di dieu ya. Saha ieu nu ngempena? Abdi Pak Haji. Sok ka dieu kapayeun? Mangga Pak Haji. Pai dia. Jongkok. Ngogo. Nya. Tarik ya nya. Posisinya di dia. Bismillah. Eta lah dirinya tah, di payun tah. Gimana Pak Haji? Eta payuneun. Bagaimana? Eta payuneun. Eta tah payuneun. Bantuan. Tah eta tah, duanya. Sok tewak dah. Aya. Ya Pak Haji. Cepeng heula. Kumaha haneut keneh nya? Haneut Pak Haji. Nya sok buka duanana. Goblok, tai ucing ieu mah. Hakan Haji.